niat puasa sabulanun. Jek mazhab Syafi'i mah tetep teu bisa, kudu unggal peuting bae. Niatna kumaha? Niat nu paling ringan, nawaitu shoma godan min Ramadan, cukup. Niat puasa isuk bulan Ramadan jadi. Enggak susah kitu. Pangsa etikna niat kos kitu. Cek Kanjeng Nabi malam ibayati syam qabla al-fajri fala syamala. Sajelma anu henteu ngendongkeun puasa ya niat memeh pajarna maka terjadi puasana. Jadi kudu niat ti peuting, unggal peuting, paling tidak nawaitu as-sauma godan min Ramadan jadi geus sakit. Urang dipagahan ku Syekh Nawawi, ulama urang Al-Bantani anu nyana boga gelarna sadunya. Ulama sadunya nyana lain lalagaan, terkenal di Al-Azhar, di Mesir, di Turki, di Timur Tengah. Pohara Syekh Nawawi teh lain lalagaan. Nae ngamagahan ka urang cara niatna anu sampurna. Nawaitu soma godin an adai fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sekali deui nawaitu soma godin an adai fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Aya nu ribut di lembur Ramadhana jeung Ramadhani. Cek aing Ramadona, weh Ramadoni aing mangaji, weh Ramadona sia. Ramadoni isuk da teu parwa sia kabeh. Perbotoran. Geus deuk Ramadona teh deuk Ramadoni tas sarua bae, lamun hayang tegep Ramadoni lantaran diidopatkeun. Pagahan anak urang, incu urang, niatna niat mah penting. Das maghrib urang niat noh besi kepoholah. Begitu dur maghrib langsung nawaitu soma godin an adai fardhu syahri Ramadan hadhi sadatillahi ta'ala. Beres jadi. Atawa pas ingat ke salat maghrib imamna babacaanna lila. Heeh maca surat kuduna qul yaqulhu wa sabihis maghrib sabihis. Hayang keren meureun nya marum qori lah. Kori kurang pati ka ondang masalah ye. Ya. Surat tasabihis. Jadi kulantaran kesal jaran niat di salat dia di jero hate nawa itu semua godina dari perdu sur motnya jadi bae. Di jero hate wasalah. Atawa mantas isa ngopi ngarokok ingat can niat niat nawa itu semua godin an ada infardu syahri Ramadan hari sangat lillahi jadi penting-penting maker kumaha bae lempang niat diuk keur salat diuk keur nonton TV ge jadi bae pohareup ka jero kamar sare jeung pamajikan sare jeung pamajikan jima jeung pamajikan pas bejenan de kaluar cai mani inget aduh cek pamajikan aku nangka tuh ngepeten amat sabari cek kana jadi bae masalah babari jasa adat aja masyaallah marah mas sunah ditambahan nawaitu soma gadin an adai fardu syahri Ramadan hadhihi sanati imanan wahtisaban lillahi.